Jadi lamun urang gugah bobo langsung tenang jeung jalmi jahat eta teh dua pintu neraka dibuka dugi ka sore. Tapi apabila kita bertemu dengan orang yang soleh, begitu langsung bertemu atau pagi hari bangun tidur bertemu dengan orang yang soleh, maka dibukakan dua pintu surga sampai sore, begitu. Nah ini makanya jadi barometer ini Pak, jadi barometer. Makanya para sahabat itu kalau dia bangun tidur langsung bertemu dengan Nabi, begitu. Kenapa dia harus bertemu dengan Nabi? Karena kalau bertemu dengan Nabi yang pertama kali berarti bertemu dengan orang soleh. Nah itu peluang-peluang melakukan kebaikan itu dibuka oleh Allah. Itu pengaruh sekali. Jadi ibu lamun begitu gugah jual ke pasar ke papangitnya jeung soleh atau jeung jahat sakitu. Mata kudu hati-hati. Ya. Begitu kita bangun lalu kemudian langsung kita keluar lalu kita ke pasar, begitu gok teh jeung jelema jeung copet papangitnya teh pangheulana. Nah eta teh pangaruh Pak. Ya makanya betul-betul harus lakukan dulu yang terbaik lah kita. Ya bangun tidur lakukan yang terbaik. Mudah-mudahan pertemuan ini Bapak-bapak Ibu yang hadir ini adalah orang-orang dipilih Allah, orang-orang soleh, dan mudah-mudahan membuka pintu surga sampai sore nanti ya. Jadi peluang-peluang kebaikan itu akan mudah kita lakukan. Nah itu yang pertama. Kemudian yang kedua, di dalam Al-Quran Allah menyebut ada dua. Pertama ada unsur materi, dua ada unsur imateri. Kalau dalam bahasa ini biotik dan abiotik, atau yang disebut dengan fisik dan metafisik. Jadi dua ini disebut oleh Allah. Kalau unsur biotik, jasad kita, nah ini jasad kita biotik, itu disebut dengan materi atau fisikal. Ini disebut oleh Allah dalam Al-Quran, kullun man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Nah semua akan hancur. Jadi kalau kita meninggal dunia, maka unsur biotik kita hancur. Ini hancur. Tetapi unsur abiotik tidak, yaitu unsur-unsur yang ada di dalamnya tidak. Kenapa? Karena di dalam Quran, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Jadi kalau Anda jangan berkata kepada orang-orang yang mati dalam jalan Allah itu adalah mati, tetapi bagi mereka adalah hidup, cuman kita tidak merasakan. Jadi jalmi soleh mah lamun ngantunkeun teh hirup Pak. Begitu. Jadi dia hidup, dan itu bisa dilihat dalam Quran surat Yasin ayat 26. Qul hud atau qul udkhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Jadi orang yang meninggal dunia ini itu ketika dia soleh itu melihat orang-orang saudaranya di dunia. Lalu mereka berkata begini, ya laita qaumi katanya, ya'lamun, wahai katanya Allah, lamun simkuring senantiasa ngobrol jeung hirup dulur abdi rek di bejaan gitu teh. Ulah loba dosa cenah ieu teh karasa di akhirat teh gitu. Itu orang yang meninggal Pak. Jadi orang yang meninggal itu masih berinteraksi dengan Allah, cuman mereka itu apa? Tidak bisa komunikasi langsung dengan kita. Itu masalahna. Ngan lamun dina bahasa Sunda mah lamun bisa ngobrol lek di bejaan cenah. Eta cenah pamajikan abdi geus atau salakina tos maot teh direk di bejaan ku salakina teh. Ulah kitu cenah kitu. Tapi ternyata mereka la yasmau. Dia itu apa? Dia tidak bisa. Jadi pertanyaannya adalah simpel. Betul di dalam Al-Quran bahwa orang yang beriman itu dia bal ahyaun. Dia itu masih kenapa? Karena unsur biotik atau abiotiknya masih hidup. Bu, kalau kita Pak punya orang tua lalu udah meninggal dunia, eta teh ningali budakna teh di dunia teh Pak. Eta teh lamun budakna loba dosa ciri kita teh ka Allah teh, ya Allah cenah, ya laita qaumi ya'lamun. Ya Allah cenah, lamun bisa balik deui rek di bejaan cenah kitu teh. Nah ini sekaligus membantah sebuah metodologi orang-orang yang mengatakan bahwa setelah mati itu tidak hidup. Justru setelah mati itu orang itu hidup dan dia berinteraksi langsung. Bahasa Sundana mah kieu, nu maot ge masih bisa nganasehatan nu hirup sakitu ya Pak. Nya. Lamun anu hirup teu bisa nganasehatan anu maot. Nah, jadi dibalikeun ayeuna mah ari nu hirup nganasehatan nu maot. Justru dina Al-Qur'an mah orang yang mati masih bisa menasehati orang yang hidup. Bagaimana Ustaz caranya? Ayat ini yang disimpan oleh Allah disampaikan oleh para kiai. Beres ayeuna janten urang uninya. Janten anu maot teh eta teh ningal unggal dinten ka urang gitu, Pak. Kenapa? Karena unsur abiotiknya masih hidup begitu kan. Yang hancur itu apanya?
iya jasadna hungkul nu hancur mah ari ieu mah henteu masih kitu mata geuning dina hadis aya nya jalma soleh mangagarantung rohna teh dina ieu dina tatangkalan nu hejo nya lamun jalmi anu teu anu maksiat si rohna teh teu pararukuh di mana we nyangsangna teh mata lamun aya jalmi teu puguh nyangsangna teh buating Pak kurang soleh gitu nya. Nah kenapa Bu? Karena ini unsur yang pertama. Jadi unsur yang pertama. Tapi kalau kita memperhatikan, kalau ibu bapak masuk apotek dan supermarket, ini ternyata yang paling banyak orang itu, lalu kalau kita beli, itu sebetulnya yang paling banyak itu unsur ataupun apa yang dijual itu adalah untuk biotik Pak, untuk jasad. Tinggawitan obat rambut dugikeun ka obat sampean aya. Kingawitan dari mulai ada apa kebutuhan untuk perut kita, untuk jasad kita. Tapi bapak ibu kalau masuk supermarket teu aya kumaha milarian lanong pedit teu aya nya nggak ada Bu. Lamun kita masuk ke supermarket sugan we aya obat budak tara salat mal aya eta teh. Tapi yang dijual apa? Urang untuk muka, untuk wajah, untuk tangan, untuk kaki, semua ada. Berarti saya menyimpulkan secara teori bahwa ternyata kebutuhan manusia yang paling pokok adalah dia mengejar biotik. Buktinya apa? Tidak ada. Tidak ada. Kieu we ayeuna mah gampil Pak punya ieu syair we panya aya pengajian pan eta teu asup kabehanana ka masjid deh. Artinya apa? Kebutuhan mereka terhadap spiritual itu berbeda begitu. Tapi lamun dibagi sembako eta ngaping kabehanana. Jadi gampang ngukur jelema mah nya dititah ngaji mah hararese aya dibagi sembako mending ngabelaan ngantri eta teh. Karena apa? Unsur biotik mereka itu lebih dominan dan itu dari dulu Pak, nggak bisa dibohongin ini. Ibu kisah kampung mah kitu nya urang kisah kampung gini keimanan turun mah boro-boro ayang inget ka Allah keur sakapeung mah Pak urang disami keimanan turun mah itu. Tapi begitu kita naik ada unsur-unsur yang itu. Nah yang harus diperhatikan kita itu ini unsur abiotiknya, dan ini ada 3 di dalam Al-Quran. Yang pertama al-fikru al-aql yaitu pikiran, yang kedua al-qalbu hati, yang ketiga ar-ruh rohani. Nu abiotik mah gitu. Bapak minu ieu mah bapak ibu tanya nu ngajaran tul kieu tah eta mah ieu mah biotik nu kieu mah. Begitu masuk beres saya lagi Covid kemarin. Itu ada ibu-ibu nanya, Pak. Ya, kebetulan lagi ngisi di Istiqomah. Ustadz suami saya meninggal hari Senin, Covid katanya. Ya, maksudnya Covid tapi belum keluar hasilnya. Lalu nanti hari Jumat kesual hasilnya apakah positif atau negatif katanya. Keluarga sepakat kalau ayah katanya hasilnya negatif mau dibongkar kuburannya, mau dialihkan ke Garut. Kalau hasilnya positif masih tetap katanya di Cikadut. Akhirnya hari Jumat Pak keputusannya negatif, suaminya negatif. Lalu dibongkar Pak, dibongkar kuburan anak. Kemudian si mayatnya diangkat gitu kan. Dan Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat 5 hari ya, jasadnya masih biasa. Si ibu ini nanyain sama saya lagi ngaji, Ustadz ari salaki abdi dialihkan ke Garut di Cikadut. Pertanyaannya suami saya nanti di kuburan di Garut ditanya lagi nggak sama malaikat gitu berapa? Tak itu Pak, urang mah mau kapikir nu kieu teh. Kudu ngalaman kamari Covid mah kapikir pertanyaan nu ieu. Kenapa ibu nanya begitu? Ya kan orang katanya dimasukkan ke liang kubur ditanya oleh malaikat. Kemudian si mayatnya dipindahkeun deui kuburanana, itu ditanya deui teh ku malaikat. Jadi kabayang ku si ibu lamun mayit dipindah-pindah eta teh ditanya terus ku malaikat gitu kan. Ya wajar Pak muncul pertanyaan itu Bu, wajar. Kenapa? Karena dia khawatir kan. Lalu saya tanya, ari ibu naon maksudna naroskeun kitu? Bu cenah Ustad bisi we sok di Cikadut tos lancar. Nya lamun di Cikadut lancar engke dialihkeun ka Garut kumaha lamun teu lancar cenah kitu. Kan ieu teh kerjaan nih anu punten Pak bagi orang yang belajar. Pertanyaan 3 yang sepele tapi ini sampai saya tanya ke guru-guru saya. Kumaha ieu hukumna? Da emang dina hadisna kitu. Ida wudi al mayitu ala qabrihi, apabila mayit dimasukkan ke liang kubur, pajaa malakani, 2 malaikat batu datang, payas ulani, dia nanya malaikat itu. Nah itu pertanyaanana eta. Kan setiap mayit dimasukkan ke liang lahat, 2 malaikat datang itu. Kan ieu teh 2 kali pindah ieu teh. Ari malaikat teh datang deui ka Garut teh gitu maksudna meureun nya. Nanyakeun deui, Bu dugikeun ka ayeuna.
Kemudian saya tanya, iya nah Ustad bisi we pun lanceuk teh lancar di Cikadu teh. Ayeuna di Garut jadi teu lancar, tadinya rek ka surga jadi teu jadi gitu. Tapi gampang Pak, kalau nanti Bu logikanya begitu, ini kan kalau logikanya begitu gampang. Atuh Ibu buat ting di Cikadu teu lancar, da can jelas keputusanana nya. Begitu di Garut geus lancar, da geus aya hasilna negatif. Buat ting Bapak ge ngajawab rada regreg da terus negatifnya. Kalau logikanya ke sana, tapi Mbak jangan dianggap enteng. Orang berpikir jasadnya saja itu sudah seperti itu. Saking manusia itu betul-betul memahami bahwa ternyata apa yang dibutuhkan oleh kita itu jasad gitu kan. Jadi orang itu dominan memikirkan jasad. Nu kieu we ditanyakeun gitu kan. Sugan kieu punya pertarusan teh kumaha kitunya nu kaitan jeung amal soleh tidak. Artinya ini harus dipahami kebutuhan secara manusiawi bahwa ternyata hampir 85% yang dibutuhkan oleh manusia sekarang itu adalah apa? Bagaimana memelihara biotik dia. Tetapi abiotiknya ternyata itu dibiarkan begitu saja. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, maka narasi-narasi di dalam Al-Quran Allah menyebut 3. Yang pertama adalah al-fikru, kurang lebih 16 kali Allah menyebut kalimat pikir. Ya, tafakkarun. Nah begitu Pak. Ini Allah sebut itu. Artinya manusia itu memiliki pikiran. Nuka 2 memiliki hati, nuka 3 memiliki batin atau roh. Saya tidak menyebut lamun pikiran aya dina otak, lamun hate ayana di dieu nya, tapi lamun rohani duka di mana Pak? Jadi dia teangan tempat lagi hese model ibu nyeri hate dah hese teteh pun nunjukeunna belah mana. Duh usah habisna nyeri hate, eta paling mana nyeri nate kan hese teteh dibongkarna teh. Kalau ibu bapak sakit tangan itu gampang di dia nyerina secara biotik. Tapi kalau orang ditanya, duh sin abdi teh loba pikiran kata hese teteh Pak. Nu disebut loba pikiran. Naon sababna? Sabab dipikir-pikir kusim kuring, Bu tinggalinya nu gelo wae anu teu loba pikiran. Cara lager geura coba. Mata anu gelo mah kamari Pak nuju usum Covid. Jara raja gue. Bari tadi malah lasker malahan teu dicalana anu gelo. Tapi naon sabab? Karena ini Pak. Ya. Ada sebuah riset kan di jurnal medicine British, ternyata apa? Dari seluruh dunia orang-orang gila itu lost mind dan no stress. Kenapa? Mereka cenderung kuat antibodinya kan pada waktu pandemi. Karena katanya dalam sebuah jurnal itu disebutkan orang gila itu lost mind dan no stress. 1 teu loba pikiranna di lost. Nu kadua dia tidak stres. Menyandu gelo stres atuh Pak. Stres mah anu sehat, anu gelo mah tos teu stres deui ya. Nya, nu stres mah urang, nu gelo mah tos teu stres deui. Makanya katanya apa? Dia cenderung lebih apa? Dia cenderung lebih kuat katanya antibodina. Dan ini terbukti, jangankan ada penyakit, tidak ada penyakit atau jangankan lagi tidak musim kemarin, Bu. Di musim biasa saja yang gila begitu. Kalem, nu gelo mah kalem gitu ta. Kenapa? Karena memang begitu. Dia lost mind. Ya, kan kalau dalam bahasa Ibnu Sina disebutnya apa? Dia itu ghairu fakri atasyawu, ghairu asyadil fikriyah. Dia itu tidak nanaon teu di pikiran sakitu we. Ya. Lamun di Aus Ali bin Abi Thalib mah 80% penyakitnya tina pikiran. Saur Ali bin Abi Thalib. Ya Ali katanya. Kenapa orang itu sering sakit? Kata Ali, wasyadul fikriyah tumitul adab. Karena 80% penyakit tina pikiran. Ya. Mata anu teu boga pikiran mah antibodina kuat. Mata dipikir-pikir mending keneh. Sanes ulah nyebutkan mending keneh gelo sanes Bu. Mending keneh dilos Pak. Kemarin ada ini ya, ada paranormal, dia nyebutin gini, tahun 2023 ini akan 3 kali terjadi tsunami. Itu paranormal Pak. Kemarin diwawancarai bagaimana katanya menurut Anda tahun 2023. 1 katanya bakal banyak selebritis yang cerai. Yang kedua bakal ada 3 kali bencana tsunami yang dahsyat di Indonesia. Ken bae Bu tong dipercaya. Dan ngomong lagi paranormal. Ari paranormal mah normalna diparah sakitu we. Ya. Ya mereka kan bi ghairi ilmin, tanpa disiplin ilmu. Kenapa? Karena kalau ingin sesuai dengan pikiran itu harus al-qudratul alal insan ala tamyiz bainal haq wal atwal khail wal batil, yaitu apa? Bitahsusatil ilmiyah, yaitu harus berdasarkan disiplin ilmu.
Kalau tidak berdasarkan disiplin ilmu, nggak perlu dipercaya. Ibu bapak dulu masih percaya penyakit pindah kanan nog, nya. Penyakit pindah kanan nog, penyakit pindah kana kalapa, penyakit pindah kana doma. Ayeuna mah dibongkar ku pesulap merah. Tah tinggal. Kenapa? Karena mereka tidak ada disiplin ilmunya. Kalau keluar dari disiplin ilmu itu akan bertentangan dengan logika kita, Pak. Dengan logika sehat kita. Dibongkar geningan kamari tah banyak lain pindah kana nogna dipocelan. Kemudian diasupkeun jarum jeung darah tutupan di kulilin. Jadi mereka panggih ayeuna mah nya. Nu ngabongkarna saha? Sarua dukun kene. Manya tuh aya penyakit pindah kana nog jeung kana kalapa itu Bu. Kanggo naon aya sekolah kedokteran atuh? Kalau penyakit pindah kana nog jeung kana kalapa kanggo naon aya sekolah kedokteran mahal-mahal. Geus daragan nog. Nya, sareng daragan kalapa, makanya dibongkar. Naon karena apa? Karena kalau sesuatu tanpa disiplin ilmu itu pada akhirnya ataupun apa dia akan bertentangan dengan logika sehat, maka itu akan dibongkar dengan sirinya. Alhamdulillah Pak, diterangkeun ku ustad mah da teh hararese. Segitu ku ustad diterangkeun sing saha jalmi anu sumping ka dukun moal ditarima salatna 40 poe 40 peuting da teu narurut Pak. Terangkeun ku sulap merah hareureun we. Nya, karena apa? Karena itu kita Pak bakal dibalongkan nu karya teh tanpa kedisiplinan min ghairi tasusatil ilmiyah, sesuatu yang tanpa disiplin ilmu dan itu di luar logika sehat, itu bakal bertentangan dan itu bakal dibongkar oleh Allah. Makanya yang pertama, ibu bapak pikiran anu sok ngaganggu jalmi dina masalah naon wae mata tong loba pikiran sakitu we. Lamun salaki rudet lepaskeun we Bu. Masalahna lain salakina kayak bisa dilepaskan salakina ganti kuno anyar lebih rudet tibatan waya. Maksudnya lepaskan. Bapak juga sama Pak, mun bojo rudet lepaskan we. Nya masalahna jadi si bojona kayak bisa diganti dikut lebih rudet tibatan waya. Karena apa? Karena kalau pikiran itu asyadul fikriyah, maka manusia akan kelihatan sakit. Moal bisa dibohongan, moal. Nya jalmi anu pikiranna kaganggu moal bisa dibohongan, diseger-seger ge anger we. Diseger-seger ge anger we. Tah mataku Allah tinggal apa? Di sini Bu dipisahkan jauh antara apa? Antara pikiran dengan hati, dipisahkan jauh oleh Allah. Jadi henteu dihijikeun di dieu tah hate mah. Nah, di sini hati mah. Kenapa? Karena kalau nanti dihijikeun eta bentrok wae engkena. Sabab hate jeung pikiran sok kadang-kadang teu sinkron Bu. Sok gerak kieu ayeuna geus niat rek ngaji ti bumi begitu celek ieu mah lain ustad abdi ceuna pikiran teh teu jadi. Tak bisa kitu eta teh Pak. Malahan aya nu pangajian teh dengan lamun dia bade konsumsi ngaji lamun henteu balik deui we. Eta teh aya padahal geus aya niat eta teh dina hatena mah geus aya niat ngan begitu sumping teu sinkron jeung pikiran bisa jadi henteu atuh model bade sedekah Pak. Ibu bade sedekah kadang di imah teu ti bumi mah geus niat rek sedekah begitu gok aduh nya sateungeuna sanaya jual kana hate teh teu ngeunah rek sedekah teh itu bisa terjadi. Kenapa oleh Allah sengaja antara ataupun antara emosi dan pikiran manusia itu ataupun apa diberikan jarak tidak dekat karena seringkali kadang-kadang tidak sinkron antara pikiran dengan hati. Mata saur Ibnu Sina dalam Tibbun Nabawi beliau menyampaikan penyakit teh hiji aya nu dipangaruhan ku pikiran, dua aya nu dipangaruhan ku hate, anu katilu aya penyakit anu dipangaruhan ku rohani. Lamun jami Pak taradaek salat eta mah lain penyakit hate, eta mah penyakit rohani. Lamun aya jami tara ngaji eta mah lain penyakit hate nu kitu mah, tapi itu kaitan dengan rohani. Penyakit hate mah hasud, nu kararitu we dendam, penyakit pikiran husnudon tuh gitu. Makanya diklasifikasikan agar manusia itu betul-betul memahami. Tah, janten aya ieu. Mata ku Allah dipisahkeun antara hate jeung pikiran. Ta ibu bapak eta nu kadua, makanya kata Imam Syafi'i utlubul qalba fi arba'im mawatin. Lamun hate kaganggu pilarian dina opat tempat. Nah, jadi lamun hate kaganggu pilarian dina opat tempat, Pak. Kadang punya gitu ningali jalmi maju sok teu ngeunah hate teh.
dari pikiran mah urang ge hayang siga itu ngan carana nu teu bisa, akhirnya kumaha muncul dalam diri kita. Makanya hampir semua antara penyakit pikiran dan hati ini paling menggerogoti. Kalau dibaca di dalam psikologi kesehatan, penyakit-penyakit anu muncul tina pikiran jeung hati teh anu paling seueur opat. Hiji infeksi, dua jantung, nu katilu kanker, anu kaopat insomnia. Eta teh panyawat-panyawat anu diganggu ku eta. Anu insomnia anu susah bobo gini ayanya. Batur mah hese sare, urang mah alhamdulillah geus hese hudan. Nya. Alhamdulillah urang mah di mana wae bisa heuai Pak eta teh anugerah ti Allah. Batur mah bujung-bujung hoyong heuai. Meser kasur anu 80 juta eta teh kangot anu kanggo insomnia ngeuneuk we aget. Ustad alhamdulillah abdi tos meser cenah kasur nu 80 juta teh anu dipencet keluar aromaterami jo nunutan we eta teh. Tah si ibu eta mah geus meuli kasur eta teh bisa nunutan wae. Naon sababna mikiran anu 80 juta. Kumaha yang mayar kasur jadi teu beres-beres atuh. Jadi nu pokona mah da eta. Da ti bobo mah tina emutan atuh Pak. Lamun emutanana beres Pak beres geura bobo sokna. Sakitu. Ma kunaon teu daek teu bobo wae usah cenah sieun maot tuh. Kan sieun di dieu pasieun mah. Sieun maot cenah usah geura bobo jeung geura ngarang bising ke janten panyawat cenah sieun maot sok keueung emak mah. 2 minggu teu sare maot we. Nah, di hari di dari teh sok geura. Nya aslina Bu sok. Da kamari ge nuju kopi da sebetulna mah di dieu tararikna mah ngadengin uca anu batuk wae kamari mah deg-degan atuh Pak. Aya nu batuk teh alah si ibu batuk kan. Pan biasa ge batuk mah teu naon, tapi kamari mah Pak diganggu pikiran aslina jeung hate. Aya nu batuk ibu entong ngaosnya lamun batuk mah mending calik we di bumi jeung si ibu teh atuh da abdi hayang ngaji cenah pepeureuheun anu teu batuk tara ngaji kitu. Tapi eta sampai ditatangi si mungkuring salakina eungap disarekan ku salakin ku pamajikanana. Carogena eungap wah bikin kador. Nah kadang ini Pak muncul ini kan kemarin juga begitu kan, ketika pikiran dan hati tidak sinkron muncul sebetulnya mah corona biasa wae mungkin Bu, tapi karena ada pemicu-pemicu dari pikiran dan hati, jantung, infeksinya, saluran pernapasan, kemudian dia jadi tidak bisa tidur, kemudian ataupun kemudian ada gangguan yang tapi kadinya we dati dia atuh dati dia. Tapi sim kuring nguluiling di lembur mah teh aya masalah. Di kampung-kampung mah jararaja gue biasa, kasawah biasa Bu. Jadi ngerasa aya kopi teh tigede bage ka dieu. Sumun upami ti palih ditu ti bale enah ti bojong soang ka dieu Pak. Ti bojong soang ka ditu bahasa teu aya teh. Aya kitu atuh Pak perasaan teh nya, tah pikiran teh ngaganggu teh kitu. Saya kalau Ustad pangalongokeun cenah ibu nuju diisolasi dina kaca curucut si soca mun ngawea teh Ustad magrib teh cenah sakeung nah hayang sieun maot rata-rata kitu Pak nu kamari teh rata-rata kitu nya matak saur Rasulullah nu teu damang mah teu keng dikantunkeun kedah dilayat lamun jalmi gering teu dilayat cik Nabi bakal turun antibodina sakitu we enteng hadis lagi. Kata Rasul, tidak boleh orang yang dia itu sakit ditinggalkan, maka dia harus dijenguk dan ditungguin. Karena orang yang sakit kalau ditinggalkan, maka antibodinya akan turun. Sabab naon kaganggu pikiran jeung hate. Tah eta. Model ayeuna kieu, tidak boleh makan sebelum tidur karena nanti akan ada gangguan. Ceuk Nabi teu kengeng bobo lamun patuangan kosong, sok rek mana nu dipilih. Ya, tidak boleh makan sebelum tidur. Sahur Nabi tekengeng bobo kosong patuangan. Cing bu rek nu mana? Sahur Nabi mah tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Sahur ieu mah teu meunang bobo tidur itu kalau dia makan dulu. Ceuk Nabi mah ulah kosong patuangan rek bobo. Mata kalau kita mau tidur makan aja. Kumaha engke we penyakit menyusul. Nang ari lapar mah teu bisa da geus kajadian sakitu ya tuh Pak. Kabayang punya lamun bade bobok kemudian makan atau kemudian perutnya kosong, maka kata Rasulullah hampir kejahatan itu muncul dari mana? Dari perut yang kosong. Perut yang kosong. Lamun teu niat puasa mah eta teh bakal kaganggu dan itulah sumber kejahatan. Hampir semua. Kemudian kalau negara itu miskin kejahatan bakal banyak. Kenapa? Karena banyak perut yang kosong. Nah, ibu-ibu
aya opat ya ieu nah sakedik deui aya opat lamun hate bermasalah pilari dinu opat tempat. Pertama pi majlisi ilmin, pilarian di majelis ilmu didinya bakal menang hate jelema nu balager. Teh Pak soloplong lamun urang tolabul ilminya kerudet-rudet teh urang ngaji yuk jauh eta teh joplong penak jeung ieu kemudian ada pencerahan dicas deui tah eta Pak. Nggak mungkin ini Imam Syafi'i kalau beliau tidak membuat sebuah riset ya. Beliau membuat sebuah riset dulu. Beliau ahli ataupun tentang manajemen kolbu. Begitu beliau mengatakan utlubul qalba fi arba'i mawatin. Carilah hatimu ketika ada masalah di 4 tempat. Hiji di majelis ilmu. Nah, gitu. Panari di majelis ilmu mah alhamdulillah banyak. Nih kadang hati teh tenang gitu. Bakat tingku tenang jol reup we. Ustad baju bodas koneng hideung we ustad teh nepikeun ka teu katingali bojo teh ditaros uih ti dieu pangajian teh mama ari namanya ustad rangkeun naon Pak namanya teh ustad teh najol poek namanya teh dukan rangkeun naon bieu teh sina ustadna teh jol teu katingali cenah ku mama teh tah eta bakatingku tenang Pak majelis ilmu mah bade jumaahan ustad can ngadeg pan urang mah tos ka mana eta teh mata kita gugah-gugah di mana robana sakitu we. Tapi kan tenang banyak. Lalawora Bu erek bade jalmi hoyong tenang hoyong relaksasi teh kudu dihipnotis. Urang mah alhamdulillah teh kudu dihipnotis. Ya. Jadi tenang Bu, tenang gitu ya. Kalau coba itu riset, ada sebuah disertasi itu ya. Dia meneliti tentang apa? Tentang bahwa ternyata orang-orang di majelis taklim walaupun nanti di sana berkumpul dengan berbagai karakter manusia, tetapi minimal dibaurkan dalam hati yang sama, begitu kan? Dan itu menguatkan hati kita. Sok Pak kudu aya waktos gitunya. Di mana we di udagnya uyos. Alhamdulillah di mana ada aranom kene. Aya di simkuring ngaos Pak di komplek. Geus aki-aki jeung nini ngaraji teh. Budak ngorana teu aya. Pali dieu geus tarorek, pali dieu teu nguping, nyariring we ngaji. Ya, pali dieu Bu tos teu ngararuping, pali dieu tos tarorek. Tapi sumangat ngajina mah. Beres pangaosan deui ngagapruk Ustad alhamdulillah cenah materina sae ngan hanyakal we teu kadenge gitu. Nah, jadi lumayan sakitu ge. Kan wios Pak. Nu penting aya majelis ilmu hidupkan, begitu. Teorinya gampang, ya teorinya gampang kata Umar bin Khattab. Lihat, masjid itu akan hidup kalau ada yang menghidupkan. Masjid itu akan mati kalau tidak dihidupkan. Mata pengajian we libur, Bu, 2 tahun kamari da kenceleng kararosong atuh Pak. Ke arah raya, ka sababna sana. Da jalmi ge akhirnya apa? Sotisa di antara ciri kiamat di mana masjid geus teu aya nu ngeusian. Ya. Eta satu majelis ilmu. Yang kedua, kalau hati bermasalah maka carilah di mana yang kedua. Yang kedua adalah fi jaufil lailil akhir. Carilah di sepertiga malam terakhir. Berarti lamun sepertiga malam terakhir tabu sabaraha? Nah, jadi ini disebut dengan teori burung. Burung itu tidak pernah bangun kesiangan, itu aja Pak. Mata manuk hampang hiberna tinggal Bu. Manuk mah hiber we teh, teng ka mana wae bebas manuk mah. Kenapa? Karena dia hatinya kosong, karena dia hatinya bagus. Manuk mah kitu we hiber ka mana wae. Kenapa? Karena burung itu pertama, burung itu tidak pernah bangun kesiangan. Itu aja. Hayam, manuk, entog rata-rata garu atau bangun tidurnya berapa? Jam 2, setengah 3, jam setengah 4. Tara aya kacaritakeun aya manuk pagi gisik jam 8. Sok aya manuk kaberangan geura. Justru nu boga manuk nu loba kaberangan mah. Nya aneh geranya ari eleh ku manuk ari manuk hudangna Bu. Kenapa? Maka sok aya korongok hayamnya. Eta teh kalau ayam berkokok itu enggak pernah lebih dari jam itu. Dia mengawali hidup manusia. Karena teori Nabi katanya, maka kalau kalian itu tawakal, hakko tawakaluhi, seperti tawakalnya burung, larazokohum, maka kalian akan diberikan rezeki oleh Allah. Jadi manuk mah gitu, hiji Bu, manuk mah tara kasiana. Makanya ada teori pijaupil lailil akhir, maka bangun lebih dulu. Jadi ulah kapayunan kuno sanes, nya, ulah kapayunan kuno sanes.
ngarah barokah minimal dina saminggu teh sakali urang teh gugah menuturkeun manuknya. Jadi urang teh nyontoh ka manuk ceuk Nabi. Kemudian Bu, kalau tidak satu minggu Pak, 1 kali, minimal 1 bulan sekali. Kalau tidak sanggup lagi 3 bulan sekali, 3 sanggup lagi 6 bulan sekali. Lamun teu sanggup wae engke we ngadaguan Ramadan atunya. Maknya atuh Pak samingon mah teu mampu acan isin ku manuk bangun. Kenapa? Karena hati akan terobati kalau dia bangun sepertiga malam terakhir. Ada sebuah buku ini karangan siapa ya? Itu yang dari Turki. Dia ahli neurologi. Dia menulis tentang orang yang membiasakan bangun pada waktu sepertiga malam itu akan terjadi perbaikan saraf-saraf di otaknya. Akan terjadi perbaikan saraf-saraf di otaknya. Dan hasil riset katanya jarang pikun anu sok tahajud mah sabab hatena bersih. Karena ya hadisnya di Bukhari, setan itu kalau kita tidur itu diikat oleh setan 3 ikatan. Begitu dia bangun ikatan 1 itu lepas, begitu dia wudhu ikatan 2 lepas, begitu dia itu bersolat maka ikatan yang ketiganya lepas dan setan dia lari. Maka saat itu kata Rasulullah, tabibun nafs, dirinya, hatinya akan bersih. Nah itu aja biasakan seperti itu Pak ya. Nukatilu. Pikhulatohi sholihin. Yang ketiga, apabila hati Anda bermasalah, temui orang-orang bagus, temui orang-orang soleh. Ya, lamun papangi jeung jelema jahat masuk capek karena otak. Tapi lamun papangi jeung jelema soleh minimal cili doakeun. Punten Pak ayeuna teh namina teh genial. Ayeuna teh disebut teh masa genial. Milenial udah kelewat. Jadul, milenial, genial. Jadi genial itu sekarang semua komunikasi lewat ini. Jadi sudah jarang. Anak saja sekarang sudah jarang nemui orang tuanya Pak, karena cukup dengan video call. Itu disebut dengan genial. Kalau dalam bahasa ilmu ini psikologinya itu disebut dengan apa? Life engineering. Jadi orang sudah banyak life engineering. Ayeuna model jajan punya. Ayeuna mah teu kudu masak atuh. Tinggal GoFood. Sakitu we. Hoyong naon aya nya ieu. Hoyong naon aya. Sakapeung dina gamarna ngeunah ari geus di dahar teu ngeunah. Atuh da urang lain urang nu masakna dina gamar eta teh. Nah sing dina gamar meniledok ieu teh samaranna teh begitu datang sawerang. Naon sababna? Karena life engineering. Jadi life engineering itu semua teori sudah lewat aplikasi. Dan nanti diprediksikan katanya Pak. Ini diprediksikan nanti orang-orang yang kaya dan orang yang miskin dia tidak punya uang kecuali nanti di kartu. Sabab engke mah sadayana bade dikartukeun. Sadayana jajanan wae bakal dikartukeun engke mah Bu. Kenapa? Karena sudah life engineering. Dan engke mah katol tos ngangge kartu tinggalnya. Kemudian di mall di ngangge kartu, engke mah jajan cilok wae digesek engke mah. Kenapa? Karena sudah seperti itu Pak. Dan itu kita mengikuti metode seperti itu. Makanya begitu kita mau bertemu dengan orang tua tidak ada waktu karena kita sibuk, akhirnya cukup video call. Tapi ada yang hilang. Kata Rasulullah, barang siapa yang dia bersalaman kemudian dia musafahah akan diampuni dosanya yang telah lalu. Hilang Pak pahala-pahala yang seperti itu. Karena apa? Makanya bertemu dengan orang soleh itu luar biasa. Enak maka urang ciri doakeun minimal seperti itu. Dan yang terakhir, obat hati adalah apa? Piqiraatil Quran wa tadabburihi. Biasakeun sadinten maca Quran nya ge saayat. Eta teh beda kana hate. Nah kitu. Ari maca WA menilai zaman nya jeung FB mah. Ari Quran karek muka jol tunu ke Pak eta mah. Karena emang luar biasa. Makanya itu obat-obat inilah yang kita sering dengar, tetapi intinya yang tidak mudah adalah mensinkronkan apa yang ada di pikiran dan hati kita. Hadirin yang dimuliakan Allah, yang terakhir yang mengganggu ruhani manusia ada 2. Yang pertama adalah syirik, yang kedua adalah dolim. Orang yang syirik itu akan merusak akidahnya, dan orang yang dolim pun itu akan merusak akidahnya. Tetapi hati itu dipengaruhi oleh 4 tadi, dan pikiran dipengaruhi oleh tadi sistem kita kepada Allah seperti apa. Maka hidup kita harus dibagi 3 kesimpulannya. Ya, kesimpulannya hidup kita harus dibagi 3. 1,
Ma malau adamiyin wi'an syarran min batnihi. Kata Rasulullah, tidak ada yang jelek dalam tubuh manusia kecuali perut. Maka apabila Anda makan bagi tiga, satu as-sulus li syarab, 1/3 buat minum, as-sulus li to'am, 1/3 buat makan, as-sulus li napas, 1/3 buat bernapas. Jadi perut kita harus dibagi tiga, 1 buat makan, 2 buat napas, 3 buat buat minum. Eta teh Nabi nuju ngajarkeun hirup jalmi teh kudu dibagi tilu. Hiji, Pak, 1/3 pakai untuk cari nafkah. Silakan ibu bapak cari nafkah, tapi jangan lebih dari 1/3. Buktinya dalam Al-Quran, wasiat saja tidak boleh lebih dari 1/3 harta kita. Artinya tong diporsir teuing awak nepikeun ka eueuh waktu. Ya. Kenapa? Karena ada jatah 1/3 lagi untuk apa? As-sulus li apa? Li syarab, buat apa? Tolabul ilmi. Saperti lu deui kanggo naon nyari ilmu. Kudu aya waktu bu keur nyari ilmu, Pak. Lamun ayeuna urang noyo deui waktu keur nyari ilmu, maka orang ini akan ataupun orang ini akan bermasalah, baik di biotiknya ataupun di abiotiknya. Dan yang ketiga, as-sulus lin napas. Napas al ibadah, saperti lu kanggo ibadah. Mata ibu bapak mulih ti dieu sok bagi tilu ya waktu teh. Hiji mana keur milarian napakah, nu dua mana nu kanggo milarian ilmu, anu katilu mana anu kanggo ibadah. Kalau manusia habis 1 hari untuk mencari nafkah, maka yang 2 hilang, orang ini akan rusak. Yang paling pertama rusak adalah abiotiknya. Padahal itulah yang kata Allah, bal ahyaun walakin la tash'urun. Jadi untuk itu saya meminta untuk ke depan kita harus bisa memanage waktu kita yang terbaik. Kedah aya waktos Pak kanggo tolabul ilmi, kedah aya waktos punya kanggo ibadah, kanggo aya waktos kanggo milarian napakoh. Inilah kebutuhan 2 di dalam Al-Quran, baik itu yang biotiknya ataupun yang abiotiknya, baik yang fisiknya atau non fisiknya. Itu mungkin bapak-bapak ibu-ibu, mudah-mudahan pertemuan ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita dipertemukan kembali oleh Allah dalam tempat yang dimuliakan. Mangga wilujeng subuh ayeuna mudah-mudahan janten amal nu pangsaena mengawali dari tahun 2023, mudah-mudahan 2023 lebih baik daripada 22 yang kemarin. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.